Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para bapak miwah para ibu ikhwatu iman jamaah pangaosan rahimani wa rahimakumullah. Masih seputar bab ya kitab nama pembahasan umumna lebat kana materi al-buyu ya jual meuli. Anapun babna turunana nyaeta panginten nu pakuat pakait sareng pertaniannya. Nyata babul musaqati wal ijarati. Ya terjemah bebas mah musaqote nengahkeun nya. Jadi pami di lembur pangintennya di daerah pami di jami gaduh sawah ya, terus digarap ku nu sanes ke hasilna dibagi dua. Maro atawa nengah. Jadi memang istilahna benten-bentennya. Istilah nengah aya istilah maro pangintennya. Nyaeta mah mangga ya. Jadi masihkeun garapan ya, hiji sawah atawa kebon ka jama nu sanes tangke hasilna dibagi dua ya. Nah, jadi jami gaduh tanah atanapi gaduh sawah serang oge gaduh kebon misalnya gitu. Terus jami teu gaduh naon-naon ya, tapi anjeunna gaduh kamampuan pikeun ngurus. Akhirna terjadi kesepakatan perjanjian akhirna diurus ku eta jami tangke hasilna dibagi dua. Nah, jadi eta bahasa syariat nama ya musaqot atawa engke aya muzaraah. Muzaraah. Bersamilahnya jadi pami urang mah panginten nengahkeun nya. Pami bahasa Indonesiana pangintennya istilahna musaqot teh atanapi muzaraah teh ke di bawah ada terjemahna memberikan tanah garapan kepada orang lain dengan bagi hasil menurut perjanjian. Kayak kesepakatannya nah 50-50%, 60-40 silakan. Ternyata sanes sungkul dinu naon pertaniannya ya palawija bahkan dinu peternakan ge aya. Ya. Nah, jadi sami jama gaduh domba tapi teu aya waktu keur ngurus itu. Sok urus ta domba saya. Ya, domba bikang misalnya nya kan gitu. Tangke lamun anakan ya dibagi dua, mun anakna dua hiji ewang. Ya, lamun anakna 3 hiji setengah ewang. Nah, biasana mah saha nu payuna. Tah biasana nu pahoyong-hoyong teh lamun anakna teh jalu mun domba manya, tamun jalu teh paheula-heula gitu. Nah, anu gaduhna atawa anu nu nengah anu marona. Nah, jadi tos terjadi di urang sadayana nya. Tah ge sami kategori syariat mah musaqot atawa muzaraah. Mangga dumasar kana kesepakatan masing-masing panginten. Mun teu anakan wae bajir apal bajir. Bo domba bajir apal? Nah, jadi bajir teh teu anakan mandul bunya kana domba mah bajir gitu. Manya disorwakeun. Kade urang garwa bisa bro meni bajir entong atuh ka istri mah nya gitu. Eta kumaha biasana? Nah, eta mangga we kesepakatannya. 1 tahun 2 tahun ngurus domba hiji gitu tapi teu anakan gitu nya. Mangga eta mah kesepakatan ke dombana diical terus engke anu ngurusna dipaparin. Sok nu kitu mah da teu aya aturanana. Nu penting mah antarodi nya. Teu aya aturanana kan itu. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Nah, jadi ayeuna panginten nu kadua wal ijaroti ijaroh mah nyewakeun nya nyewakeun tanah ya urang mah meureun tiasa nyewakeun tempatnya. Pamena lebih modern di kota tempat usaha kios, ruko ya banyaklah tempat-tempat ya itu disewakan. Jadi tos aya di zaman Nabi alaihi salatu wassalam. Aya panginten hadisna hadis sahihnya Bukhari Muslim. Aya paturapat ali sareng orang jahiliyah punten orang Yahudi di Khaibah ya.
Jadi di Madinah teh tos aya orang Yahudi tiba baheula oge pangintanya. Ya, jadi satacan Rasulullah ka Madinah ge tos aya. Bahkan satacan Rasul lahir ge orang Yahudi mah geus aya di Madinah. Nah, bet di Madinah eta orang Yahudi teh nya boga kitab teh nya kitab Taurat nya atawa Injil panginten. Di mana dinu Injil sareng dina Taurat teh tos diramalkeun di hiji waktu bakal datang hiji nabi akhir zaman nu matak mawa keadilan, kesejahteraan, kemenangan lamun urang ngabelana. Matak nalika kapungkur orang Yahudi diusir, dibantai ku Raja Bukhtansor, aya sabaraha generasinya. Di antawisna Raja Bukhtansor sampai mereka dibunuh, dibantai, tanu salamet mah ninggal ke negarana. Tadu masar kana kitab Taurat sareng kitab Injil eta yen ke di akhir zaman aya hiji nabi anu eta nabi teh bakal lahirna teh atau bakal ayeuna teh di daerah anu seueur tangkal korma. Nah, itu saya anu kitab-kitab eta teh nya gitu nya gitu. Akhirna maenka daya deui daerah anu seueur tangkal korma kajaba kota Madinah. Ya, Madinah teh belah dieu baheula mah meureun namana teh Yasrib nya. Tapi Yasrib diganti ku Nabi. Nah, Yasrib teh kota sial. Teu meunang urangnya ngaran kota teh nu arawon pangintanya kan gitu nya. Jadi digentos ku Nabi. Yasrib mah sial, la tasriba. Teu kene. Gentos jadi Madinah. Jadi orang Yahudi teh kadinya hijrahna. Karena memang aranjeuna punya kecerdasan intelektual, tiba baheula oge nya pangintanya. Tapi licik, tapi anggar kecerdasan mah teu leungit nya, terutama dina bidang ngabahas ekonomi, masalah negara. Tak nepi ka ayeuna Yahudi mah sok teh dan menguasai ekonomi dunia saya Bu. Orang Yahudi Bu, ya. Ya, orang yang punya kebijakan untuk mengatur negara Amerika itu sebenarnya para politisinya itu orang-orang Yahudi. Mereka tidak banyak seueur tapi pangaruhna luar. Ya ti kapungkur kitu. Mata ketika mereka hijrah ti Palestina ke Madinah atau ke kota Yasrib kapungkur mah nya nyata Aus Khazraj kaum pribumi ya, terkalahkan. Asalna boga tanah, boga kakayaan, ku kapinteran Yahudi justru manehna jadi pelayan pembantu orang Yahudi. Eta Yahudi. Tak ayeuna ketika Yahudi diusir ku Raja Hitler saha kapungkurnya sejarah banyak. Di Eropa diusir komo di Jerman mah. Mereka mencari suaka ke kota Palestina. Ya diberikan ya sebagai ya bentuk persaudaraan lah gitu nya. Karena ada satu kesamaan ya seagama samawi. Tapi kan lambat laun menguasai ya. Itu kapungkur memang Yahudi itu diberi kecerdasan ya, intelektual ya. Wafaddalnakum alal alamin, kami ngaleuwihkeun anjeun ti sakabeh umat mah ngan kapinteranana teu dibarengan ku kasolehan gitu. Tak cilaka we. Tah akhirna nalika Rasulullah diutus ka kota Madinah ya apaleun ya nabi terakhir teh nabi ieu tapi ku sabab nya geus aya iri dengki, aya sirik lain ti katurunan Yahudi akhirna ngalawan ka nabi, maka selalu nya jadi hileudlah keur umat Islam nalika harita. Tah puncakna dina perang Khandaq nya sabada perang Khandaq pengkhianatan Yahudi ya, maka kapalituna Rasulullah menyerang orang Yahudi di kota Khaybar. Jadi komunitas Yahudi teh di Khaybar ya. Itu Khaybar itu terkenal dengan kurmana, kebun kurmana yang luar biasa sih. Dan nalika ditaklukkan otomatis eta tanah teh nu asalna milik orang Yahudi aya nama milik umat Islam. Jadi harta rampasan perang. Tapi da Islam mah nya tadi oge henteu neanganmu susah awal nagenya, maka nalika aya kaum sipil di kalangan Yahudi meminta ya supaya anjeuna tiasa ngagarap deui kebon-kebon asal milik anjeuna, ayeuna ku nabi
diizinkan sok tah garap tanah saya kebon saya jug erek di kormaan erek di kebonan mah kumadinya nya oke lamun boga hasil urang bagi dua. Nah, jadi tanah-tanah anu milik umat Islam teh tos dibagi-bagi keresana BG kagungan di dinya teh da moal mungkin digarap ku Nabi atuh kan Nabi ka Madinah nya maka Nabi masrahkeun pengelolaan eta tanah di Khaybar teh ka orang Yahudi ya dengan hasil dibagi dua tah bahasa syariat mah musakot atau muzaroah bahasa lembur nama nengah atau maro naon deui aya deui nu sanes nyawah naon deui sok ke madinya lah bebas eta mah tah gitunya ikhwan fillah sejarah natenya itu jadi itulah ya. Tangke di zaman Khalifah Umar bin Khattab kusabab nyeun wae rurujit pangintennya nyeun wae bibit rurujit panginten lah ieu mah geus kudu diusir akhirna diusir ya di samping Nabi alaihi wasallam kantos mere wasiat engke lamun bisa mah kota Mekah jeung kota Madinah terutama kota Madinah ulah aya dua agama kajaba agama Islam. Ayeuna di zaman Umar bin Khattab kabeneran nyeun wae ririweuh nya bibit rurujit ya geus we diusir ya matak teu aya di Madinah orang Yahudi di Mekah orang Yahudi. Tah target orang Yahudi cita-citana teh sabada menguasai dunia teh nu paling utama manehna hayang menguasai kota Madinah lantaran eta aki ninina teh karuhuna teh di dinya hayang balali nah jadi ke Palestina heula geus Palestina Saudi serangna dan Saudi geus kakuasai mah geus atuh beres nya beres so kota Mekah dikuasai ku lain Islamnya geus orang tidak akan ada ibadah haji dan umrah tapi insyaallah dijaginya dijagi moal Saudi non Mekah Madinah akan jadi sumber basis negara Islam sampai akhir zaman moal eta mah sok teguhan lah padadang jeung abdi rek sabarahan ye Yahudi moal nepi wah karena sesuai petunjuk Nabi ya Madinah akan menjadi sumber negeri Islam sampai akhir zaman dajjal ge moal bisaeun asu. An Ibnu Umar katampi ti Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mugi Allah mikarido ka anjeunna duaan. Anjeunna duaan teh anjeunna sareng ramana Umar bin Khattab. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amala kantos ngagawekeun ngadamelkeun akhlak Khaybar pangeussi orang Khaybar, orang-orang Yahudi. Jadi Nabi sabada naklukkeun Khaybar itu kan komunitas orang Yahudi akhirnya ya tanahna dipimilih ku Rasulullah akhirnya aku Nabi teh saha atuh anu jadi pagaweuna teh nyata orang Yahudi nyalira bisyatri ku satengah jadi ku mere satengah maya khruju naon anu kaluar minha tinu eta tanah jadi mere hasil satengah ya masih satengah jadi Nabi gaduh tanah Khaybar sok garap ku anjeun rek dipelakan korma dipelakan naon tangke hasilna satengah keur anjeun satengah kanggo Rasulullah min samarin boh buah-buahan korma samar teh nya auzarin atawa pepelakan anu liana naon eta mah rek buah-buahan nyata korma oge pepelakan nu sanesna muttafaqun alaih hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi Nabi alaihi salam naonnya nya masihkeun tanah. Sanes nyewakeun ya. Ya, ari nyewakeun mah rek rugi rek untung kedah mayar nyewakeun. Ieu mah sanes nengahkeun. Jadi anjeunna boga tanah tah anu milarian bibitna, anu nyeborna, anu ngajak mupukna anu lain. Jadi ya dalil ka urang sadayana jadi upami jami bade nengahkeun naonnya ya itu teu harus teu
teu selalu bibitna teh tinu boga tanah gitu teu selalu teu sawios sanesna siga nabi gaduh tanah hungkul ngan dipelakanana ke orang Yahudi ke hasilnya dibagi dua ya. Urang kan gaduh serang gitu ya, misalnya gaduh sawah kan. Sok numutkeun kesepakatan. Rek dipelakan naon sok. Ya, eta serang teh asal mah serang tapi kumargi ayeuna suasanana pangintennya ya awon urang gentos ku palawija, ku bonteng, ku cabe sok. Ya. Adapun bibitna itu tidak harus anu gaduh tanah tiasa kuno ngagarap. Nah, atau mungkin aya kesepakatan sok atuh bagi dua mangga eta mah. Terserangan teu aya kewajiban kudu tinu boga tanah. Itu sawi insyaallah. Nah, jadi bahasana teh sanes nyewa, ari nyewa mah kedah untung rugi kedah disewa. Ayeum mun rugi. Ya, mun untung nya kabagean duanana, mun rugi teu kabagean. Eta muzaraah atawa musaqat. Wa fi riwayatin lahuma masih di riwayat Imam Bukhari Muslim fasaalu teras anjeunna tumaros naranyakeun eta orang Yahudi teh atawa nyuhun menta an yukirohum supaya Nabi netepkeun aranjeunna biha di eta tempat. Jadi orang Yahudi teh alim diusir. Yoslah abdi mah Rasulullah mun tiasa mah abdi teh tong diusirnya, yos abdi jadi di dieu we kan gitu. Jadi anjeunna ge menyadari pangintennya teu bisa enak mun pindah-pindah ka mana. Jangan pagawean belum tentu aya. Tos we bios di dieu. Sok sanajan asalna tanah abdi, tapi ayeuna mah da kumargi dikuasai ku umat Islam, yos abdi anu jadi ngagarap, ngagawe. Ala an yakfu supaya aranjeuna dipaparin amalaha pada melan ha di eta Khaibar walahum nisfu samari jeung pikeun anjeunna satengah tinu hasilna. Jadi itu permohonan orang Yahudi minta ka Nabi ya, supaya teu diusir pami teu diusir ge atuh abi kumaha ieu pada melanana teu ngantep Nabi padahal eta teh Yahudi orang kafir anu mengkhianati Rasulullah. Jadi naon jadi bibit rurujit pangintennya umat Islam tapi nya Islam mah kitu nya tetapi dihampura dan teu ge jelema atunya butuh kahirupan. Terus faqala lahum Rasulullah sallam maka Rasulullah sallam ngadauh ka aranjeunna nukirukum kami netepkeun aranjeun biha di ieu tempat di Khaibar ala dalika kana eta maksana ngagarap ieu ya, Khaibar ya masina dumasar kana kahoyong kami. Nya sok we ya tapi nalika kami ridho tapi lamun kami geus teu ridho payahna. Berarti ieu dalil upami urang nengahkeun nya serang kebon palawija itu kudu aya waktu anu ditangtukeun. Ya. Jadi ulah sok we lah tidak boleh tangtukeun. Misalnya nalika urang tos henteu sreg deui itu boleh dicabut. Siga Nabi sok anjeun di dieu tapi salila kami ridho. Berarti lamun kami geus teu ridho wayahna. Katakan ridona umat Islam teh sampai pemerintahan Umar bin Khattab. Ketika Umar bin Khattab geus teu ridho deui da banyak kelicikan. Nah, jadi ikhwan fillah rahimakumullah jadi memang urang di Nusa Galaa Rupit teh kedah jelasnya. Kadang sikap orang karunya eta teh nya urang masuk teu payaannya. Duh karunya si eta teh nya dibere deui bantuan, kitu keneh wae. Dimanfaatkeun wae dilicikan deui. Karunya teh hiji waktu mah kedah aya ketegasan supaya pelajaran pikeun anjeunna. Urang sok karunya lah keun bae lah bapana atunya. Bikeun ada orang lemur karunya gitu, nya urang pirage sakitu. Tapi urang sok kitu nya. Padahal justru eta teh kusabab sikap urang bager hade teu ngadidik ka maranehna. Nya atak Nabi alaihi wasallam masina sok anjeun cicing di dieu ngagarap tanah kami masina salila kami ridho. Mun kami geus ridho wayahna faqarru maka aranjeunna cicing biha di eta tempat di Khaibar hatta sehingga ajlahum diusir maranehanana Umaru ku Umar bin Khattab.
dina Khalifah Umar bin Khattab di awal-awal, maka Umar ngusir orang Yahudi. Nah, heudang geus apal karakterna. Geus apal kalicikanana gitu nya. Nipuna geus sagala rupana. Jadi orang Yahudi mah ulah waka keur berkuasa ikhwan fillah, keur jadi pegawai ge, keur jadi buruh ge toleh tak diusir. Diusir. Wali muslimin riwayat Imam Muslim anna Rasulullah sallallahu saestun Rasulullah sallam dafa masrahkeun ila Yahudi Khaybar ka orang Yahudi Khaybar tuh. Jelas ya? Jadi Nabi masrahkeun ka orang Yahudi Khaybar nakhla Khaybar nyata kebon korma Khaybar wa ardoha jeung taneuhna ala an ya'tamiruha supaya manehna ngagarap eta kebon korma jeung taneuhna min amwalihim ku harta modal maranehanna. Jadi nalika disita ku umat Islam jadi rampasan perang dibagikeun kan milik umat Islam. Tah ieu Rasulullah misalnya, tah kebon korma tah ieu tanah sok garap ku dinya. Saya mah nyaho beres 50% ku madinya eta merek dijieun naon. Jadi modalna ti orang. Da ieu dalil ka urang sadayana yen urang boleh bermuamalah bekerja sama dalam bisnis sareng orang kafir. Kedua, boleh orang membiarkan orang kafir tinggal di negeri Islam. Tenan naon? Ya, orang-orang kafir cicing di negara Islam, di umat Islam boleh? Boleh. Salila manehna teu menguasai urang, tapi lamun geus aya upaya nguasai urang, usir. Hanya Yahudi matak apalan Umar mah. Kan Ari Umar mah kelebihanna teh ikhwan pidin punya namanya feeling anu luar biasa. Bahasa kapungkur mah meureun ilham teh. Jadi ideuna teh geus kabayang 5 tahun 10 tahun ka hareuk teh. Ya, jadi gelegat-gelegat teh geus ku Umar mah katebak. Matak ieu pibahayeun langsung diusir. Jadi boleh berinteraksi dengan orang kafir na bab dagang, boleh sila tesawi Rasulullah ge bekerja sama, Rasulullah nengakeun. Misal orang gaduh tanah, gaduh toko, gaduh ruko, disewa ku orang kafir boleh? Oh, boleh. Teu naon, bab dunia mah nya. Nah, teu naon itu. Ya halusna mah ku urang bisi eueuh kan itu sok tesawios. Ya selama tadi perjanjian. Enak makan tibalik justru urang nu nyewa dibaliknya baheula mah orang Yahudi ka umat Islam nyewa teh mah umat Islam ngatakan karaos ayeuna karaos kumaha tuh maranehanana mah kitu ngagencetnya ka urang ya umat Islam makan teu baheula nya tuh tah kitu nya sok ayeuna teh gambaran ya. Jadi nyalah mata kudu ngaraji oge nya jeung diterapkeun tah ngaji teh kudu nepi ka kieu tah ngaji teh nya. Jadi naon nu kajadian di zaman Nabi teh kedah jadi ibroh. Ayeuna kan fakta secara ekonomi. Wah, kita politik, semua PR besar. Besar nya. Walahu jeung pikeun Nabi syatru samariha satengah tinu hasilna. Nah, jadi bagi dua. Ya setengah ewan. Nabi gaduh kurma gaduh kebon kurma tah kahirupan Nabi teh sabada Khaybar mah kakarawe rada beuntak rada caang gitu nya aya tah setengah keur nya kulawargana satacana wah Nabi teh abot khata Khaybar. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya jadi eta pangajaran ibroh atau nu tiasa kacana kurang sedayana ya. Jadi secara muamalah mamangga ya orang boleh bersosialisasi berinteraksi jeung orang-orang kafir dinu masalah duniawi banyak ini. Jeung orang Yahudi ge meunang mangga ngan kade kedah hati-hati ya, mun aya kan urang nyeun diplomasi jeung Israel nya sing hati-hati we lah sing rada waspada baheula ge nepi ka diusir ke Umar leuwih hade mah ulahnya da loba keneh atuh nya negara-negara anu lain begini. Ta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Ta eta panginten kaitan sareng musaqat.
ya atau muzaraah ya. Jadi nengahkeun nya ya nu salajengna panginten ayeuna hampir sami lah ya bab ijarah nyewakeun. Wan Handalah bin Qais katampi ti Handalah bin Qais qala sasauran sa'altu Rafi abna Khadijin simkuring kantos tumaros ka Rafi bin Khadij ya katingan aya mungkin tabiinnya Handalah teh naroskeun ka sahabat nu wastana Rafi bin Khadij radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna an kiroil ardi ngeunaan nyewakeun tanah biddahabi ku cara dibayar ku emas wal fiddati jeung perak. Jadi kan di zaman kenging teh cenah abdi nyewa lahan, nyewa tanah tapi dibayarna ku artos, emas perak teh artos. Ya. Dia tabiin lah naroskeun ka sahabat Rafi bin Khudais. Kenging teh saur anjeunna faqala maka anjeunna ngawala la ba'sa bihi teu naon-naon lan teu aya ba'sa naon-naon bihi kana eta perkara mangga teu saeueur. Jadi pami urang nyewa ke naon lahan nya tempat di kota mah meureunnya toko tempat nya itu mayar ka urang mangga sasasi sakieu dosa sakieu mah teu saeueur. Tapi cenah innama saestuna kana nasu kaayaan jama-jama zaman Nabi mah yu ajiruna sok nyewakeun ta baheula yo nya baheula mah cenah yeuh jama-jama teh sok nyararewa ala ahdi Rasulullah sallam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti teh tabiin ieu teh nu naros teh nya alal madianat ka tanah-tanah daerah-daerah anu tempat deukeut cai aliran cai. Jadi kapungkur jama-jama jama mungkin sahabat pangirannya tegaduh tanah angkat ke Madinah nya tetep kan kasabah kedahnya kumaha ieu nyewa we tanu disewana teh tanah-tanah anu deukeut cai ya. Deukeut cai meureun nya deukeut sungai nya plus minus memang kacaian tapi lamun usum hujan ya wa aqbalil jadwal kadeukeut balong-balong wa asya'a jeung perkara-perkara nu lain minazar'i tinu eta pepelakan nya cenah sakapeung mah payah liku hada kadang mah beak pararae atawa kabawa ku cai kacayan wae kan buruk wa yaslimu hada aya nu salama. Jadi meureun spekulasi atuh kitu mah nya spekulasi teu jelas kapungkur para sahabatnya nalika nyewakeun tanah teh nya rek melak teu boga tanah nyewa tadi bere daerah-daerah anu deukeut kana cai deukeut kana balong gitu kan sehingga nya aya anu jaradi aya anu kabaseuhan kabawa sok pami urang gaduh sawah teu melak naonnya pepelakan sisi walungan pemelak naon lah gitu nya di taina mah ngamampaatkeun gitu kan sisi walungan eta teh mimilikan nya lamun usum halodom meureun nya alhamdulillah gitu nya mun usum hujan kieu ngiji nya meureun banjir tah siga kitu. Jadi beda jeung tanah-tanah anu nu luas anu aman gitu nya kan di urang ge samanya daerah-daerah ge kan kumaha wilayah serang oge sama kebon oge samanya kan tah ieu mah kitu sakapeung. Jadi artina naon atunya mimilikan ieu teh nyawa teh nya tuh di zaman baheula aya di zaman Nabi itu aya waya slamu hadanu ieu kajeun anu deukeut naon cai ieu hasil nu belah dieu beak gitu. Jadi kitu jadi itu pernah nya untung tuluy kan itu. Itu asa di zaman urang ayeuna nya. Loba orang gitunya anu nyewa ngagarap naon ya gitu kan. Ya untung, ieu rugi. Nu ieu rugi, nu ieu untung. Tah eta teh pernah kajadian zaman Nabi. Ngan teu lila dicarek ku Nabi. Kurang malah dicarek diantepkeun nya. Tah
Matak saur Nabi falidzalika kumari itu jazaro anhu Nabi ngawagal tong sok nyewakeun tanah atawa tong sok nyewa tanah di tempat-tempat anu sakirana teu jelas. Nah hasil nya urang pemelak nyeun pepelakan deket balong atawa deket walungan lah nya mun aya namanya. Kan teh spekulasi atuh. Mun keur caina saat merenya insyaallah saya, tapi lamun keur usum hujan bisa banjir, bisa anu dan lain sebagainya. Teh ulah kikituan di zaman Nabi. Ya. Tapi kadang urang sok di urang mah tuluy we nya disewakeun. Ya, fa amma maka anapun syai'un maklum lamun perkarana geus jelas maksud teh nya naon di tempat-tempat anu ieu mah jelasnya secara hitung-hitungan nya hasil pengalaman hasil ini kan tanahna subur daerahna lah ieu mah moal kalongsoran moal kabanjir jelas kan madmun bari aya tanggung jawab aya jaminan ieu tinu boga taneuh teh engke lamun aya gagal aya keun sok we urang tanggung kuduaan teh aya kejelasan eta falaba sabi teu naon-naon. Berarti kesimpulanna urang teu kengeng nyewakeun taneuh atawa nyewa tanah anu ku urang digarap lamun hasilna teu jelas. Jadi untung-untungan itu matak memang kedah jelas dina Islam anu aya unsur goror tipu daya itu enggak boleh. Ya, tah Islam luar biasa matak dicarek baheula teh ku Nabi teh. Tong sok kitu. Jadi upami urang milari bisnis teh, milari kasab teh kedah nu pasti kan gitu. Ya, matak kunaon nomor diharamkeun. Togel diharamkeun kunaon? Teu jelas. 2.000 sukan jadi 20.000, 20.000 jadi gitu. 200 suganan kan gitu. Haram kenapa? Karena nya teu jelas. Ngahayal tuluy kan gitu nya. Dibere menang heula sakali 10 kali eleh kan terus. Entak no. Jadi bahasa ieu mah syubhat. Syubhat kan? Syubhat teh kan teu jelas. Matak bisnis, usaha, damal pun tanya ikhwan fillah tong neangan anu kira-kira urang aya spekulasi lah tong anu jelas ya pakena bae etik tapi puguh tadina ge sama jadi pami urang bade usaha teh memang ya ulah spekulasi tanya heula ka anu ahli kumaha ieu yeuna gitu nyawaina kumaha aya kira-kira can jelas can pasti siapa pelanggan anu datangna kumaha itu mah paurnya jangan. Tuh maka saur Ibnu Hajar rawahu Muslim riwayat Imam Muslim. Wa fihi na hadis ieu bayanun penjelasan lima ujmila kana naon-naon anu dimujmalkeun. Bil muttafaq alaih dina hadis riwayat Bukhari Muslim min itlaqin nahi ngeunaan wagelan an qiroil ardi nyewakeun tanah gitu nya. Nah, jadi engke panginten aya wagelan jadi nyewakeun tanah tapi upami eusina kaituna nimbulkeun ketidakjelasan itu enggak boleh. Misalnya kieu ikhwan fiddin ya urang gaduh serang misalnya. Serang teh ku urang ditengahkeun. Ya, tapi urang nangtukeun misalnya tah lamun hasilna gede mah misalnya serang teh kan ieu mah bagian abdi tah ya. Tapi lamun keur ente mah nu gagarapna tuh anu deukeut-deukeut solokan deket-deket kan sawah teh beda-beda aya nu belah ditu aya nu belah dieu tah lamun cara pembagianna di beda-beda eta teu meunang ya kan aya geuning sok saya tah garap sareng saya nya sawah saya tapi nu belah ditu mah kade eta mah bagian saya da sawahna halus tara kubeuri tara kabanjiran tah nu deukeut solokan mah walungan pokona di dinya tah siga kitu meunang teu kengeng nengahkeun kitu mah nggak boleh. Jadi kedah dua nana we. Ulah dibeda taya ge sarua meureun nalika nyewakeun tanah teh tuh nu itu mahnya nu saya tah hasilna. Tah lamun peplakan handapeun balong mah bagian tidinya itu nggak boleh. Dina Islam mah teu meunang. Namun dia diterapkan luar biasa. Luar biasa. Jadi itu aya kerugian sok diurang di pasar ikhwan fillah nyewakeun jongko aduh misa ngeunahna eta ukur berapa meternya nepi ka
puluhan juta, kadang ratusan juta, bali belum tentu keuntungan anak. Pedah diharap hungkul tapi kan cantang tuh. Nah kadang nu batur. Ya, wah eta dorakana luar biasanya. Mata kayaknya usul mafia tanah kan. Kan hadisnya kamari atasnya sing sahaja mah anu nyokot sajengkal tanah. Ya, sajengkal mah tuh saeutiknya maka 7 lapis tanah bakal dikongkorongkeun kana beheungna. Jadi ayeuna kan fakta ikhwan fillah nepi ka pemerintah gencarnya mencari eta hati-hati kana mafia masyaallah eta teu sieun kana hadis eta kitunya. Jadi di dieu upami urang ninggalnya Islam wah luar biasanya tetap dinu bisnis baik icalan baik pertanian peternakan teu meunang aya unsur goror ya tidak jelas. Jadi sadayana ge kedah jelas duanana kedah untung ulah rugi ulah satu pihak. Sok tinggal di pasar pamininggalnya pasar dibangun duruk heula biasanya dibangun itu kan langsung eta hargana teh nya sampai ka puluhan bahkan ratusan juta ya itu kan barang miliarannya gitu nyicil sabaraha tahunan kan gitu beres ka cicil ya duruk deui jangan main duruk we ya itu kan jadi kapan pedagang itu bisa punya takara-gara untung di nya rehabilitasi di atau non diremajakan deui dengan berbagai alasan ikhwan fillah tak sok tinggalnya ya kan pedagang tiba heula teh ngan nya sakitu we hapunten nya ukur tiasa ya kitu teh aya perubahannya aya pangenten. Kenapa? Karena tadi ya sistemna atau orang-orangna pangentennya enggak ngerti karena agak sigana lamun nabi ayanya ayeuna wah aya di Indonesia teh nabi teh wah sigana geus lah makmur gitu nya itu. Tapi tong sok ngalamun kita aya ajaranana kari nerapkeunana tapi dalam lain ku nabi mah teu percayaeun teh nya orang kan sigana lamun nabi datang Rasulullah aya deui gitu nya percaya meureun nya karena syariat Islam teh nya tapi ena mah teu percayaeun nya sigana kudu ku nabi datang nabi teh wae langsung sigana amandanya eta ikhwan fillah rahimahullah. Jadi Rasulullah luar biasanya jadi etalah contoh kanggo urang sadayananya gitu. Anu terakhir panginten ya hampir sami kaitan wagelan. Jadi di luhur mah kengeng urang teh nengahkeun aya di handap mah diwagelnya gitu. Tah berarti naon nu dikengengkeun jeung naon anu diwagel. Wan Sabit bin Dohak katampi ti Sabit bin Dohak radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu naha kantos ngawagel anil muzaraah. Muzaraah teh musaqat sama nengahkeun. Nah diwagel di luhur kenging bahkan Nabi nyontoan. Tah nu dimaksud larangan di dieu mah larangan nu tadi. Jadi urang nengahkeun serang, urang nengahkeun tanah, nengahkeun kebon, tah si hasilna teh nya keur anu ngagarapna teh spekulasi. Misalnya boga tanah misalnya 1 hektar. Nah, berarti kan 1 hektar sawah teh kan beda-beda henteu satempatnya. Tah anu tempatna anu hasilna mu cekil teh tah mah bagi anu boga. Tah ente mah anu ngagarapna tuh tempat-tempat nu hasilna teh kurang mu cekil, bahkan deket gawir, deket balong, deket walungan gitu. Anu sakapeung-kapeung bakal longsor kabanjiran tah siga kitu teh eta mah teu meunang karena spekulasi. Eta nu disebut Nabi ngawagal muzaraah atau musaqat teh lamun memang hasilna teu pasti, teu jelas. Teu jelas. Matak diwagel. Ari kitu mah lamun seperti Nabi kan jelasnya sok tanahna ti saya rek digarapna we eta mah. Rek belah mana oge hasilna dibagi ieu mah cantang tos dibagi 2 hasilna teh nya dibagi 2 mah dibagi 2 na teh ditentukeun gitu
Sok pami di lembur kan Serang teh nya kebon teh kan beda-beda teh. Tanah teh nya Serang belah ditu mah geuning sakali hasil teh melaksa kintal jadi berapa ton. Tapi Serang belah dieu mah sarua sakintal teh, tapi hasilna kurang bisa kintal. Nah itu karena ada unsur tanah aya kan ya. Itu kan beda-beda tanah teh. pH tanahna itu beda-beda. Atau mungkin air anu di luhur mah mungkin kacayan wae halodo panjang teh. Nu di handap mah kagaringan. Atau beuri teh sok ngaliwat kainya gitu teh. Nah, itu kan beda-beda. Sok Serang nu terbaiknya kan aya wilayah-wilayah tertentu. Nya daerah mana Kadung Ora, Kadu Kolot, teu baheula eta Kadungan Ngora we. Leles itu kan daerah-daerah Soreang kayaknya. Saraya. Tadi teh Soreang tadi. Saraya teh Serang natenya ini. Kan beras mana Cianjur itu. Kan beda ya. Tapi kaya beras beas sakilona hampir 100.000 simpuring gebeg nalika ka Cianjur aya da memang aya. Ya beas nu asli teh anu jadina genep bulan sakali. Ya nu rangge teh abunya kan urang mah ana beas hampir 3 bulan sakali. Tapi anu asli mah Bu nu diranggeyan teh genep sakali kan. Oh, jadi ngawargeun Bu nya. Jadi sakedik oge warga tanu ieu mah. Wa amaro terus Nabi miwarang bil muajaroh disewa. Tuh dia mah geus lah sewa gitu. Ya, karena muzarah tadi penuh dengan ketidakjelasan maka geus lah aya nama supaya eta disewa muajaroh. Jadi muajaroh teh disewa ya. Jadi nyewa we nya anjeun ulah hasilna dibagi dua sok sabaraha sataun sasasi itu boleh. Jadi sesama nya konsep umum namanya nu ngaran muamalah bab dunia mah hiji we konsep nama teu aya unsur anu dirugikeun. Eta udah naon wae oge mah silakan bisnis mah nya salami teu aya unsur yang dirugikan, salami teu aya unsur anu teu jelas, mangga sok nyieun kesepakatan, perjanjian eta mah sah wae. Tapi lamun geus aya unsur kejelas kecurangan ulah wakal di kota di lemur ge anger amoal can di lemur mah Allah bageur ka urang lemur sarua ikhwan fillah sok sanajan sok ka masjid punten nya hapunten ya ahli masjid ahli pangajian tapi lamun sistem cara berdagang cara bertani berternak mah kitu keneh sim kuring ngajamin moal makmur moal samur moal ikhwan fiddin moal itu ya. Justru kadang orang ya keur ngajaga kebiasaan gorengna kadang membungkus dirina dengan kesolehan. Ada seta mah usah sok ceramah mah nya salah itu udah banyak di daerah ikhwan fiddin. Nya kesorban ngagebay ceramah. Tapi di nu muamalah aduh masih kena Yahudi teh ini yang harus padai tah keur orang daerah makan ku teu apal merenya udah jarang atuh ngaji nepi ka diterjemahkeun dijelaskeun secara kitu nya urang alhamdulillah di dieu di kota di daerah mah ikhwan fillah aduh ngaji teh nya kitu we lah ini geus papada apalnya jarang dijelaskeun akhirna nya terus kan terjadi ketimpangan nu kaya nu susah teu karunya nya urang ukur ya sim kuring panginten ukur sedihnya ya tapi memang kedah dirobah nya ya sajabi masyarakatna ge aturanna kedah mulai dirubah ya terutama di daerah lah aya di kota mah ada orang pada tenang membaca ya tapi upami di daerah banyak orang yang tidak dianggapna bener kikituan teh ya temur warisan kan terus turun temurun padahal ternyata Masya Allah dan Serang baheula mah galengan motor ge asup domba ge 2 asup nah bari macul galengna teh di papasan da lumayan cenah
Nu pikat teu bisa ngaliwat urang kadinya. Eta teh. Tah hati-hatinya eta lamun ngardi mah urang teh meureun aduh waspada sareng hati-hati. Eta panginten para hadirin ikhwati iman rahimakumullah, ya mudah-mudahan lah jadi ya pepelingnya peringatannya ya. Keun bae teu boga sarang oge nya, keun bae teu boga kebon oge nya kitu nya gitu. Nya bisi we ieu mah aya saha punya rekan, punya rencangan aya kitu sok aya tiasa jadi pedoman kanggo urang sadayana ya. Supaya kehidupan urang sadayana teh nya salamat di dunia sareng di akhiratnya. Da can beres di dunia nya ieu teh nya nalika urang ngantunkeun aya tanggal walar engke di akhirat. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.